itu lain wayah, lain wanci, lain paranti. Maraneh kudu gelut jeung dulur pasea jeung baraya. Tuh nu kudu digelutan mah musuh anu ngawujud, karaman anu nyata. Gorombolan anu datang ka desa urang, nu rek ngaruksak desa jeung bangsa di ieu nagara. Langtung. Namane teu aringat baheula basa keun leutik, parebut liwet sanggeus beres latihan. Sigede deui maneh kan. Maneh ka mana wae? Ya sore aing mah di Arab dagang seblak. Hei Hasan, kumaha arek jual motor ieu teh? Tanah aing mah moal dijual, moal dijual. Mana yang butuh duit sabaraha? Jabanan ku aing keuna. Heh. Dengekeunnya. Nya ge aing butuh duit. Aing butuh ku duit. Ngan tanah aing ieu, tanah itu rek nepi ka mana oge? Nepi ka tungtung dunya, nepi ka murag buuk salambar, getih satetes ambekan sadami. Tanah ieu moal dijual, tanah itu moal. Sabab ieu tanah keur warisan anak incu aing. Heuh, atuh we moal dijual mah. Ngan deuleu we pamalat ya aing jeung gerombolan aing. Awas ya, kawan. Kuli, ah. Oh, oh. Kau, nih? Hayang mendong-dongan. Kau mendong-dongan? Ayo, atuh, mendong-dongan. Ada kas awak? Mendong. Ayo, atuh. So. Mendong-dongan pupus hiji pre. Mendong-dongan pupus hiji pre. Mendong-dongan pupus hiji pre. Nog-nogan pupus hiji pre. Goleang, goleang mata sapi. Bola baba. Ah, hoyong. Ya, apa ciwi-ciwi lutung? Neng, dihandap, dihandap. Apa ciwi-ciwi lutung pupus hiji pre. Ih, salah nyanyi na oge, ama. Eh, itu mah nog-nogan dulu, bener. Jadi, apa ciwi-ciwi lutung, si lutung pindah ke luhur. Paci wici witutung si lutung pindah ke tutung. Au iya ama tarik-tarik tui meni nyeri. Ay orang pura ada teka aja kiri beri jajan jempe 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 jempe. Kemana doi nengan gawe ah. Pemajikan hayang baju wae deh. Halo. Ketambah terhasil deh. Kasbon ka bos Ade teh lah. Bos Ade Nanjung. Dengan gawe nya. Napa? Aing teh atuh. Milu gawe? Gawe naon? Nyukuran rambutan. Bisa kasbon teh? Wah, bisa. Unggal poe kasbon pek bebas. Wah, ayo tuh. Hayu. Bek. Naon napa? Tah. Ku papa teh. Sekarang ada mobil. Tukuh mau jual hese ngelona teh. Ngomong nama ke anak Injuna. Tah, iya, apa buka rencana. Amun sekarang ketika buka anak, culik weh, budaknya. Amun tak anaknya, pamajikan lah culik, ya. Dasim! Oi! Ayo! Kerang kagok, iya japati indogan. Tadi, yuk. Bulan, bos. Milo, siap. Karena budak si Hasan, iji-ijina cara yang si Hasan mikir tanah ke si ayah kojai tulik budak sanggup ke? Itu kurusana
Sok-sok, Milo. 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 Sok-sok, Milo. Milo. Ayo naon eta? Milo recet gitu. Milo. Sok-sok, Milo. Sok-sok, Milo. Woi, dona tawon. Jauh teh, beki dia asa beki takar gerombolan gerombolan teh. Ku aing benang di kitu sia. Gawe deui ah. Ka mana teh? Apa tuh biaya gerombolan teh nyulik budak? Kamari budak SMA dibawa ka markasna. Ah, pokona mah mun benang ku aing ngalasa asa dijajah wae tah ceulina. Ayo, kumaha cek si Laing? Oh. Si goblok. Kukang woy hunggut. Eh, kunaon, Neng? Kunaon, Neng, teh? Tapi teh pada diculik, Bapak. Hah? Diculik? Goblok teh saha nu wani-wani nyulik anak aing? Ayo, teh culik na mana? Mana culik? Asih ngahalangan wae. Nah, ada tuh ngahalangan, kumang. Dek ka mana mun rusuh? Aing penculik, ngan teu jadi kabur ka panggihan ku jelema. Oh, mang penculik. Heeh. Budak SMA, payu mah. Hayu, mana urang babat? Di ditu aja, penculik. Jim, mana itu? Diculik? Culik Abi. Abi mati bahala yang diculik dah. Culik atulah. Kandung bumbu nangkul, ayo lompat neng, lompat neng, buruk neng, hei, buruk neng, neng, buruk neng, buruk neng,